deleg. Lauk deleg banyak. Nah, lauk deleg. Lauk panggedean itu lauk deleg. Gitu. Lamun deuti keneh ngaranna bungkreung. Bungkreung. Lamun geus gede ranjul kitu ngaranna kokocolan. Lamun geus gede curuk ngaranna boncel. Lamun geus gede leungeun ngaranna gabus. Lamun geus gede ping ngaranna bay. Bayong. Bayong. Lamun geus gede cangkeng ngaranna del. Deleg. Geus duit dipuntirkeun kana meja eureunna rek. Dicekek ye. Rek bae. Cicing cina gerak eta kan. Lauk panggedena. Lauk panggedena lauk deleg. Duit dipuntirkeun dina meja eureunna rek. Kitunya. Kolecer. Katebak angin gedena ciuk. Cek. Bloh bae kaluar. Obat kabeulan da bae. Obat kabeulan. Obat kabeureuyeun eta. Obat kabeulan. Eta cai teh mah. Hop cina kitembel cina. Pang jageur teh cina ge. Tulang kamari ieu nya caritana eta. Eta tajam eta sabareujeung kitu ge eta. Jadi lalaga ange eta bah. Mustajab banyak. Mustajab eta. Cirina kieu. Kurang cisono. Kieu bae kunaon teh jelema kieu bae. Horeng. Katelak. Kebeulan, kabeureuyan. Dibawa ka dia eta. Eta kitu dijampes kitu ka mah eta. Barang di dehem cloh bae kaluar. Jampena jampe eta lah, ba jampe naon tah tadi? Teh teh. Lauk jampe kabeulan. Lauk panggedena lauk da. Deleg. Deleg. Duit dipuntirkeun eureunna dina meja rek rek. Cek cekal kieu, cekek kurang ieu na eta. Kolecer anak ketimbah kuangin gedena teh jago kecek. Cloh. Gila. Eta kaluar teh banyak. Kaluar doh we. Tulangna eta. Karena setiap obat eta pasti banyak teh obat namanya. Aya obatna kulundain da waun. Kurang cai di buleud-buleud ban. Cai. Coba alungkeun kurang kana daun talus. Tinggal luluntung baluleud ban kuantina mah. Bener-bener bah, Bang. Bener, Bang. Bener kan? Baluleud cai kana daun talus mah, Bang. Baluleud tapi kurang kitu-kitu moal daekeun. Bener. Ayeuna pahit gegel buah ieu na pahit eta naon daun anu pang pahitna daun pucuk kacapi 5 jam pahit bae dina sungut eta di kukumaha ge gegel buah katoka kles leungit pahit kita leungit katoka mata pahit antina berarti da banyak antina kitu jadi sarabe gaya antina. Jadi lamun keur ngomong bener nawah keur ngomong bener nawah banyak. Lauk nupang gede neta lauk nun banyak. Lauk nun. Menggerker bener nama. Menggerker bener nama. Lauk nun. Tapi wal kolami. Pamayas turun. Ayah bah lauk nupang kolot nama. Pang kolot na. Ayah. Lauk naon. Kurang bah. Kurang gitu ya. Karena lauk kurang mah bongkok. Terus bongkok bah. Kuku kolot bongkok. Semoga Mama Ramli Gojali diberikan kesehatan selalu dan diberikan umur panjang. Amin ya rabbal alamin.